Assalamualaikum, tong hilapnya di subscribe Miun Official, oke? Nuhun teteh gelis bager kayung yun. Jangan hilap di subscribe, di like, di komen, di share-nya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangide jeung urang tanggal cauk. Oke guys, urang tuh jeung nu gelo buduk tuh si goblok tah. Si anjing aya wae tah. Sareng bos kita ya, Bos Melbi. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen channel anyar kita berdua. Nu mawakeunana abi jeung nu buduk itu tuh si Igo di Melbi TV. Oke guys. Jadi ya teh urang teh bitu karek beres syuting ya, lain syuting ngevlog. Karek beres ngevlog guys di Ciwidey. Di Ciwidey tempatnya teh di Curug Tilu. Jeung di Balong Situlemang, Balong. Oh Situlemang pokoknya mana curang Balong. Jadi kita di sini teh tadi baru beres syuting, sekarang lagi nunggu kekenyong. Jadi tetap guys, udah live nih pihak kuota. Jadi dari mana lamun kana kekenyong tetap nomor 1 gitu. Tong hilap di like, di subscribe, di komen channel Miun Official, sareng Melbi TV. Melbi TV guys. Endorse guys, endorse. Udah perubahan itu teh guys. Mulai perubahan masih ke si Rego channel. Tak kene. Kopi heula guys. Pokona Ega kesan-kesana kumaha basa dia di Melbi kumaha Asik bener. Honor channelnya itu aduh. Mengerti. Dia bensin tong di sakuan atuh. Mengerti banget. Tarika suarana. Untung lah baik. Urang mah original mengerti banget si Bosa, mengerti banget kita cuma bertiga aja ini teh. Bedanya sama channel yang udah pernah saya laporin, iya mah kayaknya nomor 1. Liburan nomor 1, karipuh nomor sekian ini dia mah. Jadi di Melbi mah guys itu mikiran kasusah. Jadi ulin lahar cukup banget ya guys, sama cukup banget sih anjing. Jadi gitu tuh mikiran kasusah. Lahar ulin wisata ngomong geus gitu guys. Secara dina channel si Rega Igo aing kudu lompatan anjing. Can ditagor aing geus aduh kacau aing. Tapi pokoknya mah sok aing ketinggalian dina channel baru kita Melbi TV-nya. Bakal lebih seru aya abi jeung si itu tuh. Pokoknya mah tinggalikeun lengke setiap ada satu kota yang dimana kota itu udah lama banget nggak kita kunjungi ya di luar provinsi ya. Pokoknya mah ka tempat wisata. Jadi rek meakeun duit we ieu mah. Da, naon deui Melbi mah duit loba pangabutuh eueuh. Misina si Igo duit teh gablek. Loba betul. Loba. Ayo urang duit teh boga. Beungeun teruksa. Anjing. Duit eta beungeun terus sakitu. Aing kita ngalati rek. Nah jadi gitu guys, beda aja urang mah. Notes duit teu boga, motor teu boga, kabogoh teu gablek. Banget pas-pasan. Tapi jelema bisa sirik ka aing rek teh edan kumaha sok hidup aing anjing. Bener teu? Aing mah di timuruan ku sabaraha jelema anjing ku sabaraha laki da. Padahal banget aing teu kasep-kasep teuing anjing. Hah. Rek teh edan kumaha sok Pelet mana kuat anjing lain pelet nu kuat lain pelet anu teu mampu beungeut nu ripuh. Nah gitu guys. Kopi di Melbi mah pakai kacang beak. Oh. Enak mah. Di Rega Igo channel kumaha kopi? Dipirit anjing segelas duaan. Rokok setengah ewang. Rokok setengah lohong, setengah ewang, setengah kuduaan. Keretek. Dan keretek kudana eueuh. Ai dia sancar mulai naon? Udud heula, dahar heula.
enak geus mam deui antosan guys rek kumaha sok coba Itu nya aku. Iya, mah. Baik. Nanti di Melby mah 2 bulan we di Melby nya terus genut sia si Rido jadi genut jeung urang. Aku mau boga tuh nya itu yang boga lagi sarua montok sih bos. Gitu guys, para pecinta miun di sia aing buka peng. Pecinta miun di antos kehadiranana ke di channel baru Melby TV, oke? Kalau di Miun, kalau di Melby TV dua Melboy. Kalau di Melby TV ieu teh jadi 2 Melboy, aya dina film mah Hellboy, aya mah Melboy. Abi Melna si itu Boyna. Jadi Melboy. Anas ya boy. Jadi gitu guys ya, naon deui lah hidup teh euy da duit teu boga. Hutang loba, bener lain kulir hutang loba. Pamajikan teu gablek. Rek nungguan naon deui, da aya lain nungguan paeh mah. Mane edek paeh, yo ayeuna. Kena loba. Anjing. Ya lo. Gitu guys, dengan segelintiran candaan-candaan abis yang si Go udah itu berfaedah si Go nang tinggal beungeut nah kitu tinggal go kali ngolong kok tuh tinggal orang sakitu-kitu nah tapi lamun si Go teu rame gitu. Ibarat naon ngusup teu make upan jadi ieu ge tan di dieu teh ya balong gede abi teh ngusup si Igo rek dijieun upan ku abi. Pokoknya mah aku memang tidak sempurna, iya. Tapi aku bisa membuatmu dedeyeun. Tah, eta. Aku memang tidak sempurna, tapi aku bisa membuat kamu dedeyeun. Dedeyeun seurina maksudnya teh Un. Dedeyeun seuri, dedeyeun ngobrol. Oh, itu Melby TV giveaway gitu Un. Di Melby TV nanti aya giveaway t-shirt. Berapa Om? T-shirtnya? 6 pieces. Genep piece, men, genep piece. Di Melby siapa cepat dia dapat, oke? Harganya kalau udah nyampe ke outlet mah 100 berapa? 130. 130.000. 150. Aku ngebatikeun 20.000. 130 guys, taman nu kieu teh namina teh naon? Kreonek. Nya nu kieu teh kreonek teh Twitter. semi sweater. Hah? Semi sweater. Dan bahan baby terry. Mun itu baby pig. Bayi bagong. Ini kualitasnya lebih bagus dari yang ini. Kenapa? Karena ini juga harganya lebih. Ini harga berapa kalau Om? 250. Ini 250 sweaternya guys. Hoodie, bahan hoodie. Tapi hoodie kainnya lain hoodie hot packer. Hoodie kain. Tah ieu mah ieu teh kreonek. Itu harga Kreonek 190. Kreonek 190 hargana. Ori guys, orinya seres abal-abal. Lain singga banget si Igo abal-abal. Nah, jadi lamun sweater mah 250 teh. hoodie. Hoodie. Sweater tuh beda aing mah urang Sunda nya nyawana sweater. Hargana teh 250. Kami t-shirt teh 130. Ori. Kreonek nu kieu 180. Sweater gitu hoodie bahan hoodie 250.000. Pilih aya nu bade minat dicek weh dina Instagramna Melby Melby Clothing sareng Melby Fashion hijab. Aya hijabna guys tong hilapnya. Sok kunjungi di outlet online terdekat dina HP Anda. Jadi lamun rek nge-share teh misalkan ayeuna teh lebaran, dari puasa daripada kudu injig-injigan, can macet, can panas, can hareudang, can duit manis, can duit leungit eta teh. Can titajong, leungun teu nincak ti kotok. Asa ulah sarwana jeung ti kotokna. Geus online ka Melby Clothing dina Instagram aya. Di Shopee ada. Tokopedia. Di Lazada aya Melby eta bahana ori semuana guys ya.
lamun anu aya pakai Melby harga di bawah segitu eta abal-abal. Jadi bukan ori Melby asli. Ori Melby itu t-shirtnya di angka 130, crown neck nu kieu 190. Nah, nu kaya dipakai Usigo sweater gitu 250. Itu ori, guys. Bahanna enakeun, di angona nyaman lah pokoknya mah. Melebihi kenyamanan aku sama dia. Nah gitu guys, sakitu heulanya abi geus lihat tarang konten ya heuh. Euy keur galau kamari-kamari mah teu boga duit. Ya guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.